Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Ikhwatul iman rahimakumullah, di ayat 87 terus dibahas dan Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang orang-orang yang memusuhi malaikat, terutama malaikat Jibril. Yang dimaksud adalah orang-orang Yahudi. Mereka menganggap bahwa gara-gara malaikat Jibril modal orang kanyahuan sana. Ketika Nabi Muhammad SAW mengetahui urusan-urusan mereka, ternyata mereka itu mengetahui bahwa Nabi menerima kabar itu dari malaikat Jibril. Maka mereka seolah-olah nyewa gitu ke malaikat Jibril teh, sebab malaikat Jibril jadi musuh. Jadi menyebabkan mereka itu orang-orang yang salah. Nah, maka kata Allah Subhanahu wa taala, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi wa huda wa busyra lil mu'minin. Maka Nabi Muhammad juga sebagai penerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril dengan menurunkan Al-Qur'an, maka dialah yang menjadi wasilah kebaikan bagi orang-orang yang beriman. Dan itu tidak akan dirasakan oleh orang-orang Yahudi karena mereka tidak menerima itu, tidak menerima Nabi Muhammad sebagai Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di ayat 98-nya Allah Subhanahu wa taala mengultimatumkan mangkana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mikala fa innallaha aduwwun lil kafirin. Barang siapa yang memusuhi atau menjadi musuh pada Allah dan malaikat-malaikatnya dan juga rasul-rasulnya dan Jibril dan juga Mikail, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala musuh bagi orang-orang yang kafir. Wa rahimahumullah, kalimat aduun itu berasal dari kalimat ada. Ada itu artinya melebihi batas, kalelebihi gitu. Sabab lamun jalma anu ngamusuhan eta teh geus ngaleuwih batas. Ngaleuwih batas nate asa pokona ieu teh urang teh sarua, dulur, babaturan sesama manusia. Tetapi ketika kita menganggap dia itu musuh, kita memberikan perlakuan yang melebihi dari batasannya. Bari sakapun lamun geus jadi musuh mah eta teh perlakuan dan sikapnya juga sudah tidak proporsional deui. Mun ngewa sok luluwihi itunya, mun alusna teh tara ditarimakeun. Jadi lamun jalma geus nganggap nu lain jadi musuh teh geus teu rasional deui pikiranana. Nah, bahkan yang unik di dalam Al-Qur'an, kalimat musuh ini juga diterapkan bagi harta dan juga istri-istri kita. Inna min ajwajikum, dan anak-anak, inna min ajwajikum wa auladikum aduwan lakum. Sesungguhnya di antara istri-istri kalian dan dan anak-anak kalian itu ada yang menjadi musuh bagi kalian. Karaos teu anak jeung pamajikan jadi musuh. Berat cenah musuh. Nah, makanya sebutkan musuh karena tadi menyebabkan kita itu berlebihan, melebihi dari batas proporsionalna. Sakapeung mah keur ngabelaan anak pamajikan teh urang nepikeun ka ngalanggar aturan, ninggalkeun kewajiban. Nah, itu secara tidak langsung membawa kita itu menjadi musuh bagi dia. Nah, aya musuh sakapeung mah sok tara daek aya kahadean di urang nya, tapi justru nu dipik hayang teh kacilakaan ka urang sadayana.
Sapertos dina nalika Allah Subhanahu wa taala nerangkeun dina nalika innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansabu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dzikrillahi wa anis shalah fa hal antum muntahun. Sesungguhnya setan itu hanya menginginkan antara kalian itu ada permusuhan dan juga kebencian ketika meminum khamr dan juga judi, juga ketika kita menyembah berhala. Jadi dengan adanya kalimat ini orang akan melihat dengan judi itu saya sendiri payahan dasar wa yang menang. Maka anu judi mah eta teh ngariung tapi hatena cai anu judi atau mau judinya anu teu make duit oge ya teh kan ngariung itu kenumpul si hatena hayang ngelehkeun hayang ngelehan. Jadi nu judi mah komo geus aya duitan mah eta teh sarajan ngariung teh hatena mah geuningan masing-masing silih hayang jongklokeun silih hayang elehkeun nalika manehanana eleh ngenes tungguan ku aing si engke lah nalika manehanana menang mu puas puas. Nah itu adalah akibat dari pemusuhan ketika judi. Nah maka kata Allah Subhanahu wa taala ini sampai dikatakan seperti orang-orang yang munafik, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta. Mereka kamu menyangka orang-orang munafik itu berkumpul ngariung padahal hatena mah silih gorengkeun silih pepecahan. Maka ibarat orang-orang yang beriman itu tidak layak ketika berkumpul berjamaah berjamiah ai hatena pasiring pangan dugikeun ka Rasulullah mun bade salat di pariosan kade sapna ulah nepikeun ka nyingso ulah pikeun ka beda sabab bisi jadi fatah tali qulubukum maka jadi ngabedakeun hate-hate anjeun. Si bapak eta mah mun salat teh di ditu we mun aya si bapak ieu ngajauhan. Naon ieu padahal urang teh sarua dina kaayaan erek ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mun lempeng mah rek jeung saha wae ge teu jadi masalah. Nah, iwatibar rahimakumullah di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala secara tertib menyebutkan siapa yang menjadi musuh bagi Allah dan juga memusuhi malaikatnya, memusuhi rasul-rasulnya, juga memusuhi Jibril dan Mikail. Kita runut disebutkan nanti seolah-olah Allah Subhanahu wa taala menggambarkan pada kita bahwa kalau orang sudah memusuhi yang atasnya handap nage jadi kabau. Sok ieu lamun nyewa ka bapana panggil jeung budakna kumaha. Jadi kabau ge. Kunaon eta ujungna geus lufur. Ada keterikatan satu sama lain dibanding lamun misalna nyewa ka budakna decantang tuh nyewa ka indung bapakna. Nah, padahal tapi lamun nyewa ka indung bapakna teh sok merebet ka handap ke anak-anakna pada anak nama tenyahona naon. Nah ini dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala seolah-olah tidak aneh orang yang memusuhi malaikat Jibril, memusuhi Nabi Muhammad, memusuhi rasul-rasul da ka Allah naoge aneh da ka Allah naoge culangun. Maka aneh sebenarnya lamun di sana kudu jadi musuh pada yang di bawahnya para malaikat, para rasul. Demikian pula dikhususkan dengan Jibril dan Mikail. Nah ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala siapa yang memusuhi mereka semua fa innallaha aduwwun lil kafirina maka sesungguhnya Allah juga akan menjadi musuh bagi orang-orang kafir. Nah berarti ketika Allah menyebutkan siapa yang memusuhi malaikat, memusuhi rasul, maka dia itu orang yang kafir. Kenapa? Karena keimanan terhadap malaikat dan para rasul itu adalah pokok yang disebut dengan rukun iman.
beriman. Ai satu acan datang Nabi Muhammad orang Arab iman teu ka Allah iman disebutna jelema iman jelema musyrik tadi asa meh datang Nabi Muhammad orang Arab iman teu iman ini ada iman oge kan anu orang Arab nah orang Arab tapi ku Allah Subhanahu wa taala tadi disebutkan zaman iman disebut nanti jama-jama musyrik orang kafir ya ayyuhal kafirun ketika datang Nabi Muhammad SAW maka ditanyakan ai iman teh naon padahal iman teh same datang Nabi Muhammad geus aya dalam bentuk apapun aya nu kanu patung aya menyembah ka gunung teh iman teh percaya. Tapi makanya ketika ditanyakan oleh malaikat Jibril sebagai bahan pelajaran bagi orang-orang beriman ditanyakan ai iman teh naon ku Nabi teh jawab iman teh anjeun iman ka Allah ka para malaikatna ka rasul-rasulna ka kitabna ka poe akhir ka qada jeung qadarna berarti iman bener mah kadinya tah mauduna teh bisa jadi perkara nganerapkeun iman mah geus arapaleun baheula lagi orang jahiliyah ngan diterapkeunana kanu salah ya manehanana daek nyembah daek ibadah daek berkurban eta jeung cirina buktina iman ngan diterapkeunana ka berhala ka ibati rahimakumullah ketika rukun iman ini tidak diyakini lagi yang 6 perkara ini tidak diiman lagi Allah menjelaskan fa innallaha aduwwul lil kafirin Allah Subhanahu wa taala menjadi musuh bagi orang-orang kafir nah ikhwati iman rahimakumullah maka orang beriman itu dituntut untuk beriman pada 6 perkara ini pada Allah pada Rasul dan seterusnya cuma menjadi masalah dari 6 perkara ini tuh 5 darinya itu adalah perkara yang gaib. Allah gaib, malaikat gaib, kitabnya juga firman Allah Subhanahu wa taala gaib. Jadi cepeng kabaca teh kusabab geus dimushafkeun. Jadi kakuping teh kusabab terus diaoskeun ku Nabi Muhammad. Asalna gaib karena berasal dari Allah. Demikian juga hari akhir itu gaib. Demikian juga qada dan qadar itu gaib bagi manusia. Nah, bagaimana kita mengimani pada sesuatu yang gaib? Nah, Allah anu kahiji mah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk yang tidak gaib, yang zahir. Maka dia itu bisa diikuti. Maka kalau kita tidak mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, erek apa di mana? Ka Allah, ka malaikat, ka kitabna, ka hari akhir dan juga kepada qada dan qadar. Fa ikhwatimah tidak ada jalan lain kecuali beriman pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan itu dibuktikan oleh orang-orang Yahudi mun teu iman ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaberebet ka Allah jadi terpercaya, ka malaikat terpercaya, kana kitab terpercaya, kana poe akhir percaya tapi percaya na teh kumaha manehanana demikian juga pada qada dan qadarnya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi